Nah, teu kudu dipelet lamun boga kayu iksir. Kadeuleuna Mang Haji teh kasep bae. Kadeuleuna ku sasaha bae ge kasep bae. Lain kulum Mang Haji mah, ya Allah kulum bego. Bahaya jasa ya. Otakna ya SDM na ya Allah. Mang Haji ya walaupun nyekel kayu iksir. Misalnya Mang Haji ayeuna ka Jakarta babarengan jeung artis-artis, artis dulu Mang Haji teh kabita bae. Kadeulna kasep bae. Mang Haji misalnya babarengan jeung Ratmi B29 kadeulna kasep bae. Mang Haji. Hah? Emang nyaho ka Ratmi? Emang nyaho? Aduh sabeca sorangan pan nyana mah. Kasep bae kadeulna. Mang Haji misalnya ka Uzbekistan kamari kan garilis jasa di Uzbek. Bih, kita orang Uzbekistan Masya Allah tukang sapu nah di Uzbekistan tukang sapu jeung artis Indonesia masih gelisan tukang sapu.